Ujang make pakaian padu bae aing aing mah kuat iman doang aing mah teu kuat. Celana. Iya, anak kutil anak gaang ieu leutik amat. Celana berat kering dipake. Mang Unun. Urang. Ih, kadeuleu aing. Aing geus aing teh kadeuleu kubrak gede kadeuleu. Ih, aya naon ini? Aya naon kebo? Jalan batur ya. Eneng lah eneng. Oh, aya naon ini? Eneng. Mak. Aya saha sih poting-poting ribat deh ribat. Deh, cek eneng bener teh ngomong geulis-geulis. Oh. Batur peuting poting, Oh. batur ribut ribat. Ada nah budak budak mas. Eh, budak keneh nya. Oh, budak keneh, geus ngomong hampura. Urang keur nya tangga peureum. Ih, budak we tolol. Ih, budak Tangerang. Eh, otong. Eh, budak keneh. Sawan mana kuat. Oh, maaf, maaf. Maaf, ada yang budak keneh. Sabar, sabar. Istighfar. Aya saha sih Mang Ulun? Hah? Aya saha? Aya Sema. Aya Sema. Saha arana? Ocong. Si Ocong. Oh. Ake bapak. Oh, ayam. Mana aing korsi? Oh, Ocong atuh kumaha sih? Ocong, Ocong. Lah bosen tamuna si Ocong di Ocong deui. Kira-kira nemu kayak masih ya buka pagi ka ayeuna teh. Asal tamu si Ocong. Oh. Asal tamu si Ocong. Oh, terus? Asal si Ocong tamu. Nah, siap. Ayo bolak-balik aja siapa beli ka beli. Ngomongnya, naon? Mending-mending eta si Ocong daharna teu aleman. Ayo kitu naon? Daharna aleman eta. Oboan. Heuh. Terus masak di rumah. Eh, corona oboan sih. Nah gitu. Dibere daging sakitu ngeunahna embung cenah. Daging. Embung. Corona mah Ocong. Gitu terus terus. Dibere lauk bandeng cenah embung pahit. Mun bae jasa badagina imah endogna. Bisa jadi aing teu daek ge pahit. Sarua keneh teh bandeng-bandeng keneh. Pahit tuh endogna mah. Gitu terus. Numpang bae ka pasar neangan daging anu paling ngeunah. Paling ngeunah. Heeh. Oh, daging bebek. Lain. Daging kebo. Eh, lain. Daging sapi. Lain. Nah, ini daging apa nih? Dibelikeun bae daging delan beak eta 2 kilo. Lut, tapi kan ajak kai bahan ka imahnya. Nah, Ambal itu teh bodelan ge. Eta namuna ge hayang minta kopi sagala eta. Heuh. Dek suguhan tadi engtong ku sia. Iya, eta minta kopi sagala. Minta kopi. Aduh. Oh. Oh, bener. Dibere kopi tiis embung. Oh, naon cenah? Embung cenah. Bisi. Bisi nyeri beuteung. Cak manehna. Heuh. Bu, bayang kelut kopi tiis inung kurang blak-blak beuteung lut. Terus dibere nu panas malah ditiupan. Ditiupan. Kan serba salah. Oh. Atuh pan lamun dikinum atuh lodoh bibir aing. Pan mamang kopi tiis hayang minum jadi beuteung. Jadi beuteung. Kopi panas ditiupan. Ditiupan supaya tiis. Atuh tiis deui nu kumaha. Kok meunangkeun lut? Atuh lima menang. Dibere kopi tiis. Kopi tiis bisi. Bisi nyeri beuteung. Dibere kopi panas. Ditiupan supaya tiis. Jadi inum. Inum. Atuh tiis bae nu panas. Aing tolol deui bae. Terus eta si Ocong aya di mata. Aya di Cileusian nempel aya. Di mana? Hampuraeun. Oh, maaf, maaf, maaf. Coba tamuna nih di deuleu ku mata. Atuh mending ku pirit kitu tah. Ayo ulah bisul di dinya. Coba nek leumpang jeung suku. Ning jeung hulu ambulang-ambulang pas bekal sia. Ulah sagalak ya hampuraeun. Ke, dedengan lan tamuna bau careuna mah di dieu. Eta si budak. Ulut nu hideung ka deuleu aing henteu. Boga boga lampu. Si bulan bikin rezeki awak. Aya lan. Barang kasup ka TV sia kuru. Ya, cuma minta dapat di TV. Mang. Nah, aya. Kalio Mang, kalio. Mang, kalio urang nyetak bata bareng hayo. Woi, batu ge ka dieu lu lain kalio. Oh, budak mah hampuraeun. Maaf, maaf. Serba salah. Mang, turun atuh ka dieu nek namu mah ulah sok isin-isin. Nek namu malah tetaekan. Tetaekan bae si jiwa. Aisyah ka saha? Iya, Pak. Langsung ke mana ini, Pak? Oh, dulu. Turun atuh ka dieu nek namu mah. Oh, Lut. Hah? Aing banyakan monyet solear. Hei, di sia. Nah, sia bersih amat ini masih aing. Hakan pengen sia. Nah, gitu betul. Sangaran sia. Aran. Biasa betul sih lah. Naon? Aran maneh? Aran. Ulan. Oh. Naon? Naon cenah? Buluan. Ulan cang ulan. Batu ulan sama buluan. Siapa teh si ieu lidan ya. Hah? Sia sombong sia ka TV. Sombong kunaon? Aing kam nyana keur nyanyi di TV lut. Aing di imah nonton nyana, nyana keur kieu bae paling dadan. Halo Neng, eh nyana mah kieu bae. Pan sombong hirupna. Anu edan saha ngaranna? Kamari eta. Anu edan saha gitu. Hah? Nu edan saha? Nyana keur di TV. Di TV. Keur lomba lidah. Nyanyi lidah. Yuk. Urang nonton di imah. Kieu bae. Halo Neng, eh ong kabeh kieu bae. Gitu. Sombong ulah kitu. Sombong nah. Ulah kitu. Ulah kitu. Sama kata edan saya tong mah. Oh, buku. Naon? Urang mana? Orang mana? Orang Itu orang-orang itu, orang ika-ikannya. Kapankah dia besar? Lain eta tuh nyanyina kamari. Ngalunjak sia Jong. Abu. Wadah sia. Kapankah dia besar? Kapankah dia dikubur? Laguna anu ngeunaan teh naon lah? Naon coba? Mun cenah mun bener nonton berarti kudu nyaho laguna naon dinyanyikeun. Lamun henteu berarti bohong eta. Ah, sia ge sombong anjing we sia kieu bae. Anjing, oma. Oma. Lagu naon? Piano mari maling. Mari main. Ieu sia mah teu nonton jam nyaho ka lagu, masih artis teu ka lagu. Piano mari maling. Mari main lirikna, mari main. Nempo atuh lagu, kos aing. Nah, Piano mari maling. Mari main. Mari maling. Mari main. Mari main ge lamun aya pan eueuh maling heula. Oh. Teu paham sia mah. Terus na kumaha eta? Bagus. Ya, ayo benar. Pak Guru, Benar. Pak Guru. Pak Guru, Pak Guru. Coba. Lah. Pak Guru. Nu bener atuh ngomong erna, nu bener. Masa elek ku budak leutik kolot-kolot. Oh iya. Ah, aing ngocong kene ieu. Ar. Er. Ar. Er, er. Ar ar ar. Mereka aing macet tolol. Kolot. Ayo coba. Piano mari main piano. Piano mari main piano. Pak Guru, yang ini apa namanya? Yang mana? Yang ini. Ah, kemaluan kami nabi yang mentang-mentang budak main peprek we rumah. Siap. Makan. Irung di peprek. Mati sekali lah. I, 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 irung. Pak Guru, yang ini apa namanya? Yang mana lagi? Yang ini Pak Guru. Ini aja ku sia. Di pantai saya di sebelah monong, Pak. Kena main terowongan meureun. Apa kesalahannya, dong? Su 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 sumut. Pak Guru, yang ini apa namanya? Dong, nutupan heula aing. Yang mana ya? Yang mana ya? Yang ini Pak Guru. Udah polos ya. Udah. Apa itu namanya Pak Guru? Sia ijo. Mana lah? Yang ini nih Pak Guru. Mana lah? Kan saya pengen tahu Pak Guru. Oh, jangan pakai itulah, pakai ini ya. Sia budak kene tolol. Pan hayang nyaho meureun diajaran atuh ieu naon aranna nu ieu tah nu eta tah. Aku apa? Bukan begitu, aku malu dia budak, dia budak, dia budak. Iya justru itu Pak Guru ajarin saya yang ini apa namanya? Nih yang ini nih Pak Guru. Takolan. Kata saya, kan. Orang sih ngamuk ke haliwu we. Apa itu? Loh, aing bingung gila. Nah, Itu apa Pak Guru namanya? bisa no, aneh-aneh apa itu lah. Kan hayang nyaho. Oh, udah mulai, mikiran mikiran. Apa itu namanya biar bisa belajar apa itu namanya? Iya. Adonan sia. Nah, tapi adonan gitu. Halo, selamat malam. Kembali bersama saya di sini. Oke bang, siap. Fans saya ini. Ya, siap, siap. Oke, oke. Yang rapi ya, yang rapi, yang rapi, yang rapi. Oke, siap. Oke semuanya. Yuk kita jaga bareng-bareng. Go. Terima kasih. Artis stres ya mah. Kanyawan can nyanyi geus terima kasih. Terima kasih. Wow. Ternyata ada pasangan saya di sini. Oke heula. Nih. Nyanyi, gini kan terima kasih. Ini binatang apa? Binatang penyu, penyu. Wah, penyu. Saya baru lihat, Pak. Hah? Baru lihat. Ente nggak bakalan lihat. Aku ada yang jilotannya. Engka undul-undul tadi udah. Can nyanyi, kayak terima kasih. Saya artis loh, Pak. Dia artis. Dia tahu pasti. Iya, dia tahu. Kalau artis itu sebelum bernyanyi ada terima kasih. Sambutan dulu. Iya. Iya. Tapi kan tapi itu belum nyanyi. Iya, disambut dulu. Tapi itu belum nyanyi. Pan sia ge galak. Belum nyanyi dah, nggak nyanyi. Saya sudah. Encan, encan. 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 Ulang, ulang. Nih. Woi. Sana rada. Saya artis loh. Iya, iya artis. Nyanyi heula, nyanyi balik deh. Aing artis cuman kan encan ka TV doang. Wah, jaga TV gempa kali jelas. Wah, nyawa penggemar salaman teling. Oke, selamat malam semuanya. Berjumpa lagi bersama saya di sini. Oke, terima kasih. Siap, siap. Yang rapi, yang rapi, yang rapi. Oke, oke, oke. Ya, nama siapa nama? Oh, Mahmud. Oke, siap. Yuk, kita joget bersama-sama. Yuk, yuk, ja. Terima kasih. Saya sangat senang. Ngeunaheun, ngeunah teh lagu oma berakit-akit ka hulu. Anda bisa diam nggak? Anda bisa diam nggak? Bisa. Bisa. Diam. Pan saya belum joget. Saya artis loh. Ah iya artis sama lain. Artis cuma lain can asup ka TV doang. Jangan kalau ada kasatrum sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, mudah-mudahan yang jawab masuk surga. Bohong, gombal, gombal, bohong, bohong. Masuk comberan. Anda masuk comberan. Ini mau kemana bae lah? Alhamdulillah, saya sudah datang pada malam hari ini. Teu nanyakeun. Oh, nanyakeun eueuh deuk tadi kenteu. Alhamdulillah saya. Iya. Tuh? Nya apa teman henteu? Sia mah koslet. Teu asup dia mah. Perkenalkan nama saya Anto, itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara Kurati Ningrum Mancanegara Aditya Prasetya Taman Bunga Ismail Marzuki. Dak, beak tapos ku sia kabeh ngaran. Itu nama Anto, biasa dipanggil Kulan. Alhamdulillah pada jawab aya. Non. Lamun ganti ngaran ka guru bebeja, abe bisa mantuan ya koneng. Hei, saha nu ganti ngaran ceng teu ganti ngaran. Coba deh. Coba deh. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Oh. Tuh. Saha nu ganti ngaran? Naon si sia? Saha nu ganti ngaran? Eta Kulan? Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Coba sia guru aing. Anto. Kulan. Sia nu salah cong. Udah tolol sia. Ulah ngomong sama. Aing sebut sia. Sebetulnya pada malam hari ini saya harusnya ada di Bandung. Oh. Mantap. Off air. Berhubung saya ke Bandung bingung yang ngundang kagak ada saudara geo. Atau ke Bandung saya bisa balik yang ngomong di ditu kieu. Dan Bapak saya ini saya sudah dianggap sebagai keluarga, alhamdulillah. Ulur jadi aku tadi. Ulur jadi aku saudara. Sanu tadi aku aing di aku, aing di aku sebagai keluarga ku bapak saya. Sama bapak-bapak lain. Mau. Tadi ulur gitu. Tuh bisa. Lain deui. Lain deui. Kehilangan aku aja kakak. Aing kamari ulin ka imah bapak saya. Pas aing asup, aing ngetok lawang, aing teu assalamualaikum, eueuh nu ngajawab. Terus? Atuh betul jawab bener, nu ngajawab berarti tadi aku. Heueuh nya. Aing aing ngetok-ngetok pintu. Hajo ke situ eueuh nu ngantembalan. Atuh tadi aku. Heuh aing teu assalamualaikum heuh. Aing asup bae. Horeng pas sae keur aya di ruang tamu keur diuk bae. Pas aing asup, nya langsung ngudang. Nya langsung ngomong ke aing, keluarga, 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 aing dianggap keluarga. Dah, dasar tutup kacoas ya. Eta mah ngaranna diusir. Ih, Pak Sae ngomong ka aing keluarga aing geus dalam keluarga. Aing asup. Si asup. Asup Pak Sae nyana ke dieu. Heeh. Nyana haju hudang. Langsung ka aing nunjuk keluarga, keluarga. Eta diusir dusun. Maksudnya anak keluar enggak? Keluar enggak? Lain keluarga. Hei, ada ampun. Aku jadi puyeng ini. Aing ngalkeun menang. Hah? Menangkeun. Jangan dulu, Pak. Baik, sudah saya tidak permasalahkan itu. Ya, kadang Saya salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama telah datang ke sini bersama Son Eta untuk menghibur warga. Aduh. Sia tolol aing ngisangan bae. Masa artis diisangan? Salah bae ngomongna. Sanu salah. Nyana saya ulur kabehan nyaho Oma Irama Soneta. Bagus. Heeh. Saya salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama bersama Son Eta udah telah datang. Naon sih, Cong? Soneta. Aduh aing nyaho Soneta. Aduh Soneta. Soneta mah jauh di Jakarta. Ayo. Emang aing make Soneta teu bisa? Teu ieu mah deukeut aing tinggal ngomong dong aing mah make Soneta mah kudu ka Jakarta heula. Ka dieu deui aing nu jelema. Bener tapi salah tapi bener ya. Iya. Izinkan saya menyanyikan 1000 lagu. Modal saya di dieu. Anggeus-anggeus pae saya di dieu. Aing mah artis salah bae. Atuh salah jing. Oma Irama paling kuat 10 lagu sia 1000 Allah. Baik, saya akan menyanyikan satu buah lagu yang berjudul Berjudul gundul gundul berjudul berjudul ber ju judul hah? ber Ber ju ju dul duul ber ber ju ju dul duul berjudul berjudul. Ya. Nah. Berjudul. Ya. Hei. Sia kasep tapi awak pas bedul. Ya. Ini adalah salah satu mamangnya dari keluarga besar Bapak Saimur Raja. Siap. Musik ini aja. Iya baik, saya artis Pak. Mau salaman dengan saya Pak? Terima kasih. Nyana yang salaman jeung aing, aing nu maksa tapi nah. Pantes salaman jeung artis. Aja kata aku jeung lagu pertemuan. Pertemuan. Jeung akang duet. Pertemuan duet. Siap, siap. Sebentar Pak, sebentar Pak. Ternyata wih bidadari ngongkong. Aduh, ada sepion, sepion, sepion. Saya rapi tak lagi itu, aduh. Sepion. Saya tidak bawa motor, Pak. Sepion. Aduh, lagi itu nyai, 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 nyai. Sepion. Saya tidak bawa motor, Pak. Oh, huluna tembus botakna.